Ada, Ceng. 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 Euy, Weh, enak, Bang. Iya, iya. Aduh, kumaha ya di dieu? Betah. Alhamdulillah betah. Tuh dasarna ge kudu betah anak nanu juga dia itu betah mah. Mohon, Bah. Ya sorangan murah yang jadi jelema, ulah jadi garong bae. Mohon, Bah. Aju kuari geus bisa naon dia? Teu bisa nanaon, Bah. Benar. Bener, Bah. Geus burung aya teu bisa nanaon mah ku abah dek diajaran ti dasar. Ngan Mohon, Bah. Syahadat heula kuari. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lain kitu eta. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo bener mun, Bah. Atuh heeh. Cuma logat si Aceng teh salah. Kumaha burung, Bah? Atuh nu tadi teh anu salah kudu dibenarkeun. Oh, kayak burung. Geus ngaji bae ka abah. Mohon. Di belah mana ngajina? Alif-alifan. Alif-alifan paling ya, Bah. Turutan abahnya. Mohon, Bah. Hartikeun, Mohon. Asupkeun kana otak supaya pinter ulah bodoh bae jadi jelema. Tuh ieu teu bodoh ya, Bah. Belat doang ya. Mohon. Turutan abahnya. Mohon, Bah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Coba. Coba. Atuh. Nurutan apa? Oh, mohon, Bah. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi sabar jeung jalan lancar ge. Mohon, Bah. Kuduna mah teh ceng kieu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim gitu. Mohon, Bah. Eta kan tasjid jabar jair eta kudu dibawa. Mohon. Ngaji lain asal ngaji. Atuh mana, Neng? Pan cenah aya nu datang pan areuweuh bae. Duka ya, Bah. Hai. Ieu lain di mana? Atuh puguh dia nu mana ieu? Iya, roman-roman nama. Oh, iya dong nama. Coba ayo burung. Geus teh. Yuk, turun lah. Ulah, lain. Nih, ayo. Eh, kok ya? Ieu lain. Atuh coba nu balik ngomong. Atuh nu ieu lain bagaimana? Atuh coba bae. Ngomong nama di jalan tadi. Eta dong nama tah. Coba ditolong. Buah eta meureun. Assalamualaikum. Itu. Amiknya. Saro? Muhun, ika ke mik. Iya, saro bener. Bener. Aduh, sudah. Ih, biasa calik tuh. Mangga, mangga, mangga. Ayo bapana ke mana eh? Aya di lebet bade nyerios ka Abah. Nya sana. Mungkin ya. Mangga, mangga. Wah. Wah. Moal gagal ieu mah geus bener dong dina Facebook. Oh. Oh, nu salah dina naon ya. Dina jangkisna kangkotana kan kurang gede. Oh. Pas. Geus moal gagal ieu mah. Ih, mantap. Eh, pokokna mah. Makana lamun hirup di luar ulah sok badung, ulah sok maksiat, ja eta dilarang ku agama. Atuh teu maksiat ieu, Bah, urang ge. Bae ku heuh dari zaman kuari mah geus di luar mah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Gimana bae sih, Ceng? Geus di masjid salat Isya. Ih, gua apa boga urusan. Iya ya, pagana lah si iya ya sa. Sa. Si Wayan teh ya. Si Endut. Abah ya arek ieu ngawirid heula ieu nya. Ieu nitip ieu sa si Endut ya pagahan wendah ya. Siapa? Soalna abah mah lieur lamun makan jelema nya. Gampang bae, Bah, gampang. Nah. Oh, jujung we nya, pagah anu bener lamun salah gebug bae. Oh, disebat. Ya tadi di pagan naon ku Abah? Surat Al-Fatihah. Waduh, masih dasar berarti nya. Oh, oh. Lagi enak diajarannya. Atuh, we, Bah. Abah mana abah? Ka dapur. Dan assalamualaikum naon. Ih, Naon? Iya santri anyar pakai peci tengah radi. Gitu. Peci. Dia deh. Biasa. Kenapa? Poho tadi samalam. Kan dijakeun ku Abah. Sabar bae eta mah kitu. Heeh. Garung jelema na. Sebelum, sebelum. Bah. Ari si atas sopan ah kalau ke amalan assalamualaikum lah. Teh duit. Duit bajeng duit. Kanjang yang gede. Alah, ulah sok loba laga jadi jelema kudu rumasa ceng. Urang mah jelema susah. Kumaha pemuda tuan itu. Pemuda ngarti abah ge nyorang muda, nyorang ngora, nyorang nganjang. Nah, itu pengalaman. Atuh kitu ge babeh mun teu bolondong sorangan keluar hirup baragajul. Jadi naon Minta kitu? duit teh. Oh, wah teu boga duit, boro-boro duit. Oh, wah abah mah ceng. Teu boga duit saperak-perak acan. Kira aku jaya santri anyar Atuh santri anyar ge boro-boro. Batur ge balangsak ka dieu keun dititipkeun ka abah. Tuh ngamplop-ngamplop acan. Atuh dahar ge batur jeung tutuk uyah. Kira aku deui. Udah bae nang gorobog aya naon daya uyah doang dua hulu. Terus segera minta duit teh. Kira aku aing teu boga duit sabaraha Masuk acan. gampang bae ceng nyiar duit atuh ceuh ba mikir jang geus gede geus hartian uyuhan aing mah hirup ge sorangan. Alah aing geus aing mabur aing. Aing sesalaman naon ya ka kolot-kolot doang. Bangsat. Oh harti ya. Wih, aya tamu ieu. Jagar ya. Nope. Tunggu satu. Ya anak ya. Sanes. Oi, sugan teh mah anak. Alo eta teh. Atuh geus satu sia mah hantepan awas sasalaman ge. Entosnya, Bah. Ya mending kelewatan. Lain anu ti mana ya? Anu ti dinya. Ti mana ti dinya ti mana? Isego. Isegot. Mohon. Bener ya? Heeh. Mohon. Balabah Cilutung apa? Palebah Cilutung. Oh, heeh heeh. Anu palebah ka Cipari teh lain. Mohon nya eta. Oh, burung aing gitu mah. Emang nak kemana gitu? Atuh nggak kemana? Tadi oh burung aing kitu mah. Tadi nujunan gitu, Mbah. Biasa bae keur ngopi di jero. Laju ila. Iya naon? Mau mana ulin gitu ka dia ka anak ieu anak abah. Mohon gitu lah dah yang tepang gitu ja. Tadi nak gitu chatan lewat internet. Jak ieu horeng ieu lemburnya. Eta konternet naon gitu. Sanes konternet, internet gitu. Jadi online teh ya gitu. Oh. Mun cara heubeul mah susuratan gitu nya. Ai kuari mah lewat HP susuratana. Oh, baru ku masararea bae. Malum bae lah abah mah pan ieu lahiran tahun 90-an jadi teu nyaraho kanu kararitu mah. Nya mohon gitu lah. Neng. Neng. Tunggu sih raka di sia ya, geura temonan budak ya. Karunya. Jauh-jauh. Oh, burungnya jujang bae nya abah mah nu ka jero deui ya. Nu ka mana gitu? Nu ka jero abah mah keur ngopi atuh bisi nu amang mah atuh jujang bae. Nya nya. Nu harada bae amang nu ulah puting-puting nya. Mohon mohon. Lah jujang bae nya. Nya nya. Atur nuhun ya, Bah. Heeh. Mana pengennya main? Geura karual saro. Nuju di mana gitu, Neng? Tadi mantas ngaberesan acuk. Ngaberesan acung. Emang arek ka mana? Kan karak uih di pasantrenan, tacan dikeluarkeun ti atas. Mohon. Keur ira kitu uihna. Kamari sore kan tos ya. Duh, heuh pan HP-na ge ku ieu bae ya. Oh, adik. Alo. Tapi teu sarua nya mukana. Kan alo keponakan gitu. Oh. Heeh. Sugan teh alo eta adik. Nope. Entos babadog tacan ya. Nah, Nah, atuh tacan. Jangkin asup angin. Nasina kering. Nasina kering. Muhun. Atuh mun buus mah meureun dikuahan nasina. Kan ulut kerisuk gitu nya. Nya. Ente dihaneutkeun. Neng oge gitu. Makana ente mah sok jadi. Jadi pas si nasi eta asup pageuh di dieu. Nyelap Minuman gitu nya. Iya soda api. Entos soda api, entos suka biang angger bae kitu. Muhun. Jadi heuras bae tah mah sangu meureun. Jadi kitu nya. Muhun. Sebenarnya ieu oge teu enak badan. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Lain ai si Ambon aya wah. Saha Ambon? Kakak sorangan si Wahyu. Oh, ah, Wahyu. Heeh. Duka tadi mah keluar Terus lila. Lumayan dah. Bisa ya mah. Iya kenalan. Anjing mau budak leutik banget dong preman. Nih, ayo ngeres wae lah ya. Oh, mangga. Salam. Saha eta teh? Duka. Duka. Teman si Alam. Oh. Nyawan urang nya. Teuing. Ngan teh satu itu ngarunahok mah mending tidur bae istirahat bae. Nya. Urang oge moal kebel-kebel ja kamari ngadenge begal segala macam da aslinya ditangkilna. Muhun. Ngalewatan ka dinya. Terus ieu soalnya yuk lambung ieu terus kena. Oh. Nyantos burung atuh hampura bae kasih abah kitu nya. Muhun. Nah, ada nya. Nya, Tapi nih bos. gagal we nya. Lain Bagus. kamu apa nih? Oh, dia mah ngelentuk ngelentuk gerking meureun beri eta mah. Urang menemah bae.